panggah mitra. Urang darangukeun bae dongengna. Tapi tong hilap mitranya. Minangka ngarojong pedaran dongengna. Dilaik video enaknya. Anu teu acan subscribe atuh mangga di subscribe. Anu teu acan komentar atuh mangga komentar. Sakitu we panada timang anggang banyak mitranya. Supados urang sadayana tiasa meremaweh riung puluh ngagegelan ia carita. Urang sasarengan ngemumule budaya Sunda. Mangga mitra turunkeun egona hampangkeun ramona kanggo masihan distribusina. Hatur nuhun. Wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu satia wanci nyerelek mitra kasorenakeun. Dina kaayaan kitu harita Kang Bahar karak balik ti pagaweanana. Rupa haseum kawastas manggih kakeul. Neng punten, pangnyimpenkeun alajagang. Pokna bari ngasongkeun buku agenda. Tetalangke ku aras ti tampanan. Terus ngeloyong ke kamar tempat gawena merulaci meja rek nyimpen buku agenda teh. Ada mel kopi, Kang? Nya tuh. Kopi diasongkeun. Kang Bahar nampanan. Nah atuh, karek geus babaraha lengkah aras. Rek ka dapur deui, kadenge sorot gelas pupus. Dugi kadinya nya palawargi kaum dangu buntut dongeng carita dina episode anu kamari. Kumaha salejengna mitra? Mangga atuh. Meh teh nyangkolong teuing kana waktos, urang lanjutkeun we nya mitra nya. Sambungan dongeng Sunda Timang Anggang anu salejengna. Wilujeng ngadangukeun. Cek aras basa nempo Kang Bahar anu gugurubugan tayohna ka kopi bahe kana dadakna masihan oge baju gawena kawas lauk kasaatan gugurubugan bari ngalaan ka mejana. Aduh panas panas doing ieu teras panas panas doing ieu teh make cai naon atuh ieu ditambahan soda api sugan. Astagfirullah kacida Kang. Nyari hos teh. Namun ni beda panasna atuh. Ieu dada asa ditaplokan ruhak. Cek Kang Bahar bari pakupis kana bajuna. Gepluk teu lila aya potret ngegepluk. Ragrag tina saku kamejana. Mangsa keur ucul-ucul terus aras nyorongkrong. Rek dipulung. Antep aras, bae ku Akang geus ka ditu. Pokna deui. Wios ku aras. Ku aras wae sakantenan meresan beling. Teu kadenge wae diulah-ulah teh. Awak aras dirontok, laju dijongklokeun barung amarah. Aduh, astagfirullah Akang. Brug, tonggong aras nenggar sisi meja tulis. Reuas jeung seueul nu karasa. Tumpukan buku jeung map kadupak maruragan ting galuprak. Nahan kanyeri aras andi prak sisi meja. Gigireun buku jeung map nu pasolengkrah. Teu dirasa tonggong nyeri mah. Terus gura giru buku diberesan najan tonggong nyeri ge. Potret heubeul nolol tina sela-sela buku Kang Bahar. Laju dicokot diilihkan horeng potret na Rahmat.
make pakaian nu sarua basa tepung na peuting ngarita. Rahmat ieu teh, Rahmat. Naon deui eta Taras? Kang Bahar nyampeurkeun bari ngarebut potret nu keur diilikan. Kengeng ti mana ieu, Kang? Cek Aras. Kasedih mimiti eunteup deui. Marengan kolebatna Rahmat dina peuting harita. Teu perlu nanya urusan dewek ieu mah. Bubuh keneh ka si Rahmat, ha? Kang Bahar melotot. Kawas ka musuh. Sanes kitu, Kang. Can Cacap bibir Aras nyarita ngan plak bae tonggong dampal leungeun Kang Bahar geus nyayang napuhu ceuli teu ka nyawan. Sia teu bisa pisan diomongnya. Aduh, Akang. Nyeri, Akang, nyeri. Tetempoan Ranyai teu puguh. Pipi panas, sirah berat, Aras hudang. Nu terus ngalengkah lalaunan muruk ka pangkengna. Kasedih budal nu najuuh cimata asa diteung teinganan anu kacida. Lain ku nyerina awak tapi beja ti Rahmat peuting harita. Ampuh ngaguar lara tina sanubari nu kakubur saila ieu. Katambah kajadian bieu. Nah atuh, teulah ti harita. Celak-celak cai beureum turun mapai nasisi ceuli Aras. Karasa perih jeung jejedudan napalipisan. Gap dirampa. Geuningan getih. Aras karak sadar dirina keuna tatu tina lalepen Kang Bahar basa nampiling tadi. Telila ti harita Aras susulumputan muka HP. Maksud ngaroris Facebook rek neang Ilham. Sugan jeng sugan aya dongengna. Berhebay aya pesan masuk na inbox nu geus lila dikirimna karak kabuka harita. Terus ku Aras dibaca. Aceuk hampura uing rek nutup akun. Syukur mun beja ti uing geus katarima mah. Uing ukur cukang lantaran miharep sagala rereget na badan aceuk bisa sirna. Tapi sagalana gumantung kana ridho anjeuna. Ulah pegat ibadah, omat ngarah salamat hirup lahir batin. Syukur sagala kaguar kasusah tu genah pasrahkeun ka Allah. Si Ilham ieu kana kabaca. Naon deui cenah ieu? Miharep kana ridho Allah bae ceuk ngarah beuki yakin. Nu kahiji paku emas nu kapanggih tea mere panyakit panas kana hulu angen. Asa diisian ruhak mun geus ngahiji jeung salaki tambah muriang panas tiris eta ku sabab inti hirup aceuk kasedot ku pamake salaki. Nu kadua getih parawan jeung daki tulang mere linglung kana pikir muluwut tah ieu jawaban naha aceuk sieun ngenteng neupa sorangan mang taun-taun. Ya Allah astagfirullah Ilham. Aduh sabab eta naraga aceuk geus kaentepan nu boga getih teh. Salaki aceuk posesif jalmana embung kaluhuran lumatak usaha aceuk dipaehan ku anjeuna dendenan pager goib diunggal juru imah kan hanjakal hideung. Ya Allah Ilham maca tekebat ngan gebeg Aras ngagebeg mireungeuh Kang Bahar geus ngabadegah hareupeun ngan karawak bae HP direbut gejret dibantingkeun teu nepi ka dinya. HP tuluy ditinca kawas nu ijid. Aras batu colohok nempokeun adat-adatana halik manehna ngagedig muru deui ka pangkeng bari dudupa. Teulila jol rojol deui nyamperkeun ka Aras. Iyo ha nu ngarobah di dinya ka dewek teh ha pokna bari nembongkeun sajadah mukena jeung tasbih nu sok biasa dipake. Sedang Aras tetep ukur bisa nempokeun deulo iyo deulo. Kang Bahar kakerot bari metot leungeun Aras ka dieu tuturkeun. Nu terus digusur kaburuan tukang. Sajadah mukena pon kitu deui Al-Qur'an nu dibawa ku Kang Bahar geus ngalumburuk. Ngalumburuk di buruan. Giur. Giur bae dibanjur ku bensin. Kawas nu mupuas kabeh diduruk hareupeun Aras. Tempo Aras. Dibeakeun kabeh ku dewek. Sing sajalma nu geus mangaruhan di dinya. Bejakeun ka dewek ayeuna di podaran sakalian.
pokna deui kawas nu kasarumahan, kawas nu kasurupan Kang Bahar dina wangs harita. Aras undur ngajauhan durukan, sunu ngabebelah beki beak durukan, beki letik seuneuna teu beda jeung hate Aras Ka Bahar, beki karasa, beki pareum asihna. Mitra kaum dangu, dina waktu kaharepna mitra, wanci geus nirelek nuduhkeun jam 8 peuting. Panon Aras teu daek hareup, kanyerian jeung kanyerian ting kolebat ngalangkangan. Kajadian demi kajadian narembongan, atra napikir segala rupa sikap nu jadi salaki, kahudang rasa mulang segala kasadaran jeung laibna diri. Berbei cipanon unggah maturan, marengan nyakseni balik nakatineng dina diri pribadi. 22 tahun ngawangun rumah tangga jeung Kang Bahar wadalan urang sabrang, lalaki anyar pinanggih boga pamikiran nu nyongcolang, kamandangan kana kahirupan mungguh luhung mangsa harita mah. Ngalangkang deui mangsa indung ngahulag, teu mikeun mun Aras sahadean jeung Bahar, neda widi keur ngarumah tangga indung nampik nyata geuning. Panyaram indung jadi bukti lalakon rumah tangga nu sanyana, cisoca indung kabayar ku kana langsaan. Wanci geus nyerelek nuduhkeun jam 8 peuting. Panon Aras teu daek kreup, kanyerian jeung kanyerian ting kolebat ngalangkangan. Kajadian demi kajadian narembongan, atra napikir segala rupa sikap nu jadi salaki, kahudang rasa mulang segala kasadaran jeung laibna diri. Berbei cipanon unggah maturan, marengan nyakseni balik nakatineng diri dina 22 tahun ngawangun rumah tangga jeung Kang Bahar. Nada ampun emak, hampura Aras teu daek ngagugukan cinta. Aras ka Kang Bahar teh telaka selir ku nafsu. Segala asa bener di Bahar, tengah dengge kamandangan nu janten induk pun kitudai dulur. Kapore emak kula ku Aras, karaos ngerina ku Aras ayeuna emak. Aras sadar kana dosa Aras ayeuna emak. Nedah pulten emak, muga doa Aras kamu emak bisa nebus dosa. Kapore asa teu daek sudah, ngalangkangan deui panyaram nu jadi almarhum bapana. Heurasna prinsip bapa teu ampuh meruhkeun keyakinan anak. Leah kunyah luntur ku kaheman, bener ceuk babasan. Sagalak-galakna sato moal nepi ka ngahakan anakna. Komo jalma, nya apa ge kitu ka Aras harita.
najan apa-apal yang anak dirungrum gandrung anu kacida kalaki anyar pinanggi. Un aras geus teu bisa dicaram, apa mau bisa kumaha? Ngan ingat, aras kudu bisa nanggung akibatna. Aras kudu kuat ngawangun kahirupan jeung eta lalaki. Teu meunang hengker kudu bisa ngalakonan najan kaharepna pasalia tina tujuan. Nah aras anak apa sanggup? Cariosan apa nong toreng deui. Aras nyanggupan nepi segala rupa kajadian nu kaalaman alatan bahar. Taya betus kabatur komo kadulur. Geterna sora apa ngabukti dina lakon aras. Ketir jadi keyang mangpuluh taun lilana. Hapunten aras apa? Hapunten aras. Asih salira keyang apa dos mulang ka aras ayeuna. Neda ampun segala dosa. Aras sadar karena kelepatan. Ngartoskeun panyaram salira aras tobat apa. Dosa jeng dosa jul-jul narembongan. Kamana gesan mupusna? Apa gestaya dikieuna? Atos pupus. Kajen emak masih aya. Berorah mere beja. Titah nepungan oge dicaram kapanan kusalaki. Nada ampun ya Allah ya Robi. Nikmat ujian geus mulangkeun sadarna aras. Cek aras, meakeun cisoca bari nyuuhna pangsujudan maturan beuting nu asa sakocepan. Mitra kaum dangu satya dongeng manganggang di mana bae ayahna nunuju ngadangukeun dongeng Sunda ti manganggang dina judul Ngupat Malaikat urang teraskeun. Wanci maju ka tengah peutingkeun aras ngaringkang terus nepungan si cikal sagalana dibalakakeun ka si cikal anu memang geus ngarti kana kajadian perkara indung bapana. Mangga ibu, mulih wae ka lembur, linggihan deui bumi abah sareng emak. Mugi ibu mendakating teriman wios abang sareng rai-rai di dieu nu utami ibu salamet. Si cikal mere putusan. Berat teu berat aras nangtukeun tindakan. Kaperi kasalaki gumelar wujud ukur dina salembar surat. Kahatur engkang. Engkang nucalik dina lamunan, nulinggih dina himpian. Hurung dina sanubari mahputa di pawenangan, sembahun aras di dunia, dipuja di dama-dama. Tetela engkang teh cidra, micinta lain mi banda, meheman lain kusiksa. Aras pamit saja undur diri. Katresna engkang ngahakana kebebasan batin aras. Pasini salira na jatuh kerami ngawujud wesi ngemunjel nyengker kasugemaan batin aras. Buktos tresna sanes kusiksa. Tawis asih sanes hartos nebihkan aras tibatur sarang dulur. Nuhun katampi darajat lahir sagedengan salira. Aras nyakseni jembar engkang mungkanggo kulian. Adil engkang ukur kanulian, wijaksana engkang ukur kabatur, tapi ka aras mah salira mung ukur catur. Lillahi ta'ala aras nampi segala rupi, tawi soca gelaring asih salira engkang naraga aras. Ting arudat, ting garurat nenden tineng numawa keeng, mere senang dina baluas rasa jeung pikir. Pileuleuyan Kang Bahar jungjunan kalbu kanyaha aras kasalira moal ilang ku waktu moal laasna jan dikakaya mung wayahna aras ngejat sanes rek ngejagkeun duriat
sabab kanya aras geus teu kudu dibeuli. Nada jembar pangampura aras kangkang keur ayeuna jeung buah irah deui pendakna. Wujud heman tawis rasa duriat kangkang ka aras jang nyelekna dina jentul barudak. Benteng hate tanjir rumah tangga aya dina kamandirian tilu pamor urang duaan. Pileuleuyan kembang rasa lain tega bongan engkang geus kaniaya. Dina ikhlas rumah tangga muare gedip boga-boga. Nyanggakeun bongan siloka kayakinan aras tong dicacampah. Tekedah landung kaduhung mugia salira dina ginanjar kawilujengan. Mun engkang nyah ka awak bela ka diri tayang aras na meninggali. Sadra pasrah ka ilahi pulangkeun iman jeung Islam salira. Bongan aras jadi tandon seba. Baharudin elepen asmaning salira simpai tangan rantai gengge pameuli sah basa laki aras pileuleuyan wasalam Kian Haras. Rengse nulis surat nu ditunda na luhur pangsarean di jero pangkeng. Telila aras musab birit bari imbit diteteup ku pangdoa tilu budak lalaki aras di Kang Bahar. Duh rasa ti bisa kaguar ku endahna tulisan ka anak mah ukur cimata. Lelahaula wala kuata aras nguatkeun rarasaan. Bismillahirrahmanirrahim. Mitra kaum dangu gancangna carita dina isukna rebun-rebun aras indit ninggalkeun Kang Bahar sanggeus aya putusan ti barudak. Gupai tresna rangkul kadedeuh barudak tiluan nendeun tineung marengan lengkah aras ninggalkeun sagala rupa carita tugenah. Pangjajap nambah guligah lain bungah lepas di kandang mau. Pikir mungguh linglung berat kudu jauh jeung anak buah kasih. Kedah kiat ibu, kedah tiasa. Gitu, kadengi keneh barudak nyarita silih tembalan basa harita aras ninggalkeun. Dina kaayaan iwal indung nu bisa teger ngemban putusan. Gandeangna keupat tuasa ninggalkeun kecap nguatkeun diri teu malik deui ka tukang. Noyod lempang ninggalkeun najan dadampal karasa asa nete hambalan ruhak. Gancangna carita aras saminggu hirup di lembur mulang kalemah sarakan cus-cos sagala kajadian nugeus karandapan. Bet asana pangimpian ukur nanya naha jeung kunaon dulur katut babaturan mah pon kitu deui indung. Tapi ku aras diceritakeun teu sajalan terahna. Tetep dipindingan aras geus niat rek mimiti bebenah mitembean ngawangun kahirupan anyar ngubur sagala carita ku ngamimitian deui pagawean. Leuteuk leukeur meulah jantung naudzubillah ulah kasampeur ku anak turunan. Harita di pilumburan kacidama takwa asna angin letik ngahiliwir nebak kana daun-daunan pating arulang kawas anu silih gupayan. Kirining aya telepon disada terus ku aras ditampa. Halo ya Kasep. Bu bapak kedaman terus dua dinten. Si bungsu nelepon ngabejaan. Oh heran ya bu, jawara teh ayeuna mah nguyung. Tipayun ge ka kuping nangis di pangkeng tengah wengi, lucu. Abong budak, si bungsu nyarita bari jeung seuri nyeuleukeut. Oh, asa senggah
ari geus ngadenge carita ngeunaan Bahar. Pan, telepon siapa itu? Karenge suara Kang Bahar tina HP budak. Guprak suara HP diteundeun. Mirengeuh kitu hate Aras ukur miharep sangkan taya kajadian naon ka barudak. Ampun hay ibu kasep. Cek gereng tesate Aras bari angger nyekelan telepon anu can pareun. Berani engko telepon ibumu habis. Suara bapana hohoak tina HP nu dispikerkeun. Hate Aras tagibur. Kasawang kumaha rupa si bungsu. Halo, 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 siapa ini? HP si bungsu geus ku bapana. Gura-giru Aras ngagupayan babaturan sina nampa ieu telepon nu kabeneran keur nganjang. Sareng Baharnya, abdi Lulu, mana witiasa nyarios ka Aras sekedap, aya periogi. Geuning Lulu, mana witiasa, aya naon Lulu? Tara-tara, tembal suara Bahar rada ngageter. Biasa Kang, saya pun salin. Pamiti asama Aras piwarang telepon we ka abdi. Aras teh nuju ka luar kota sareng rakana. Nyakeun ke ku Akang diwartoskeun nya. Lulu nyengir satutas tutup HP. Lulu babaturan Aras jaman keur sekolah baheula. Lulu pamajikanna Johan. Tatangga mayana keneh di lembur, tatangga Aras kabeneran keur nganjang. Sabada apalin Aras aya di lembur sakalian menta dipangjahitkeun baju da memang Aras teh gawena tukang jahit kaahlianana eta dasar jurig nya Ras dasar jurig dasar jurig cek Lulu kukulutus bari ngasongkeun HP aman Ras aman tenang we ke isuk kuing neng neng budak didinya ka sakolana bari dahar lah nuhun lu nuhun. Kuing kuntu pikir ari geus urusan jeung si eta teh lu. Nyakeun tenang we. Isukna. Gancangna carita isukna Lulu mau beja deui ka Aras yen si bungsu cenah geus ganti nomor HP dititah ku bapana. Ngarah teh ka papai bejana kusaha bae nu aya patalina jeung Aras. Salam we cenah titip sono ka indung kitu. Beki marujeng cak rarasaan lepas nyawa ge teu panasaran keur melan anak mah nu kedal ukur cipanon deui cipanon deui kuasa ngageuri omongan budak teh manuk hiber ku jangjangna manusa hirup ku akalna geus taya kakeung na jiwa barudak mah Aras ngadidik maranehna ku tanggung jawab jujur jeung teu ogohan pasrah nitipkeun barudak ka mantenna dina waktu kahareupna aya oge kalana Aras panggih jeung barudak panglipur lara najan teu lila tapi cukup bisa apal ngeunaan sagalana salila jauh ti Aras mitra kaum dangu satia dongeng manganggang tilu bulan jauh ti imah asa sataun mitra rasaan Aras harita asa lila waktu ka waktu ngolesedna komo mun dirasa wayah reureuh sora panto digedor ngageureuwahkeun lamunan yuyun harita teh hari weus-weus nyamperkeun Aras di dapur. Aras, Aras, uing nempel si Bahar ka diwarung kopi ceuk sari tuh diharap. Hah, kumaha ceuk? Cek Aras setengah terpercaya. Ye, maneh mah kesalahnya uing rek ngabejaan salaki cina kadieu ah paur euy paur isi ujug-ujug edan setengah lompat manehna indit deui ninggalkeun. Hate Aras tagiwur aya naon bari nage Bahar ka dieu cul we pagawean mah pesenan jahitan di ibu-ibu darba wanita harita teh teu direngsekeun terus Aras muniang ninggalkeun mesin jahit telila Aras diukna bangku tepas kurunyung yuyun ngurunyung deui dibarengan ku sarakina marengan dariuk ditepas ngawarangkong ngalir ngidul paneuteup mah angger nempo jauh ka tungtung jalan
nyawe rentang-rentang di jauhna tembong jalma muruk ke tempat aras ngeriung lempangna antare kawas mandeg mayong tegbay hate kabahar buahnya. Assalamualaikum aras. Nu disangka Jol geus ngajanteng di buruan. Jol hareneg awak aras asa napal kana bangku. Reuwas tur hariwang inggis ngondang piomongeun. Waalaikumsalam Kang Bahar. Dedi salakina Yuyun hideung nembalan. Laju manehna patarema leungeun ditungtungan silih rangkul. Kumaha we biasana Bahar ka batur. Aduh Kang, mun reuwas kieu. Lewas teu pendak di bararenten. Yuyun muka carita. Ah, wah nenahan sono we ka aras. Tembal Bahar bari paneuteupna mancok ka aras. Teu dititah ge hideung diuk. Aras ngiseut ngajauhan. Ngiring ka Kang Yune, ngiring deui. Bahar naranggeum leungeun. Boga kaera. Gentes aras tapi tekedal. Ngan saukur dinu jero hate. Geus watekna nganggap sepi karena segala persoalan. Tiis tanpa ngarasa rumasa eta Bahar. Terus leungeun Bahar dikepeskeun sorotna cideum rupa tembong cakweum manehna tungkul. Sakapeung maling neuteut jung aras nangtung terus ngaleos ngantep Bahar nu hargeun. Jol deui aras nyodorkeun si kopi jeung lawuhna nu trila laju amitan ka Kang Dedi jeung Yuyun katut Kang Bahar. Leos deui. Aras ka jero kulutrak cepret munci panto imah dahayang nyaho ka dirina. Hampura Gusti. Mitra gancang ngecerita wanci Isa adan awal ngegentraan. Ngelingan insan nu butuh katingtriman. Sajadah ngampar ngegelar nganti ibadah dilakonan. Sareng sana sholat Isa goledag aras ngegoledag dipangkengna. Kring-kring HP aras disada. Halo? Ras, iya emak. Make HP si Noneng. Biar emak ngadengi ayah si Baharnya kadinya. Mohon mak, terang tisahap mak. Tadi pada maghrib, si Yuyun kadie sekalian bawa baju jahitan kata Noneng. Oh nya mak, terus kumaha. Terus-terus mak. Ku harus ditinggalkan, ditinggalkan. Bayananya, madi dia helanya. Karunya kasih Noneng sibuk pisan di tailor nakar loba pesenan jahitan saragam di kawadanaan, cina. Mohon ma, mohon. Tembal haras ke indungna. Sanggeus ngobrol ngalir ngidul terus indungna aras nutup telepona. Nu, nului kendei patalekan, dan nului kendei patalekan anului jero. Mungguh indung. Selawas nangarti karena jeroning hati. Waktu nyerelek ges ngelewatan jajantung peting. Aras can sare nyampak kermukaan jandela moro hawa janari gede. Wanci lemah diharudum halimun. Cibun enteup nadang daunan. Ciremis mawa panyari endah na kahirupan di tempat aras harita. Rengse subuh aras lempang buru kaharep. Reksi dengdang nyeketken tetempoan. Tatangkalan tingrung kunuk katempo tika jauhan nutup gunung hejo lemboh waas angin subuh ngusap benget ngeheliwir mawa sengit dang daunan nu ayun-ayunan telila naatu. Waktosna saya palawargi cag urang ecagen heula dongeng dugi ka dieu nya mitra geusan isuk pageto urang tuluykeun deui mun sakitu heula nya palawargi mangga kana sanes bilih bade ngintun-ngintun salam tulis we di kolom komentar gratis kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.